Lila aing. Lila. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Telat pisan aing mah datangna asi. Hampuranya para da telat abina tas make up, tas nyeuseut, tas gegero katambah itu tukang ojek mis. Aing bakal beuki telat. Atau kudu kumaha hampuranya. Geus ganeng ulah sekolah loba alasan, supir bae geus ngadagoan di dieu mun kuat lila-lila teuing. Pokona akang ayeuna mah agenda akang poe ayeuna mimitina madang heula. Pokona akang kahayangna teh pais bancet, goreng toke, tumis congcorang. Meuni kabina-bina teuing boga dunungan teh barang akan teh juga kitu. Aya nya nu kitu. Oh, bukan barang akan di mana nu kitu. Karep pokona kudu aya bapak mah. Ayo atuh teangan. Nya hayu mangkat, cing dagoan.